kasur mah tiis. Disantuni teh ya teh, Bang. Jelas kasur abah mah gedang euy. Nyari tangong meureunnan. Bae ulah saluan nyeri hate we. Anjir, kira wae mir, oh bae motornya. Hei, atuh abah mah motor mah tong ditanyakeun ieu mah motor saya. Motor abah unggul ieu. Motor apa? Sombong amat. Nyarekan. Urang ka imah tong loba ngomong bisa dicabok. Ayo tuh nama ka imah abah. Ulah sieun nya di imah abah mah loba tumila euy. Hei, sieun Da moal ngarogrog kalem ku abah dihakan. Ayolah. Tong kapok di imah abah mah kieu kaayana saung. Ulah sieun nya ke di kasur abah mah loba tumila. Mana mah tongket mah aya barupa. Nah, kieu barolong kieu. Aya dus di luhur segala si abah mah euy. Pan eta barolong teh Mike Tyson gelut jeung si direkomendasikan oleh Koter cenah tuh. Cinta produk Indonesia jangan mencintai dia tanpa ada status janda. Abah mah kieu-kieu ge yang mana mantan. Ayo tuh ada karisma lah ka dieu. Heuh ka dieu sok ada karisma lah teu abah. Kamarana barudak. Kamarana apa ieu teh? Ari sia ka kadula deui. Sia garong nya rek ka garong ka imah abah. Aing ieu tingali alus kalenderna si abah. Alus-alus ieu mah ieu seksi bujana ka tempo-tempokeun. Canak teh abah. Wariskeun atuh. Ieu mah geus kaduala satu tanggal Senin 1 Januari. Geus kaduala satu. Eta maneh di Iya, Bang. Standar lagi mah 500 ribuan hijina. Isuk bae bawa tong ka imah. Bah, ieu bae tong ieu. Naon? Ieu bah rada alus. Lagi naon ieu, Bah? Ieu eta mah Sanyo. Sanyo? Heeh. Sing ngajaran eta? Entong atuh bahaya. Eh banjir ieu si drop di luhur tuh muncul deui jeung si Mike. Pakai no drop bah tuh, meh teu banjir. Loba. Ieu naon di TV. Ya abah teh bawa ti ieu kan di Naon, naon, Cimala Patot. Ieu naon? Hargana ge 3,5 M. Ya. 5.000. Aya buluan di gitu. Ah, apa? Mata kumaha aya buluan gitu. Ieu tombol lain. Ah, bagadeng ayo ayo sare sare. Tunuh ah, ayo sare. Ayo masuk anak-anak, urang sare ayeuna mah dan abah tuh. Ieu tama abah mah di dieu mah. Lamun cara sare teh abah mah kieu kudu aya caraan. Bahaya tuh kudu kieu sare teh abah mah. Tuh gitu. Ieu ieu mah bah. Tuh ieu geus teu kuat abah sare ya tuh no. Kopi beak, segala beak. Wah, siga ieu siga tamaal abah nih. Tamaal bantang. Euy, alus deui. Nyanyi-nyanyi. Oh, saya tadi dia teh atuh nyanyi-nyanyi lah meni. Bisa teh nyanyi na? Bisa atuh. Oh, sok atuh bro. Buru-buru cokot-cokot. Cokot heuh. Atuh. Geunaheun nyanyi di dieu. Ah, geunaheun. Zaman urut naon zaman kurba ieu. Ah, eta mah zaman zaman si Dude karantina. Oh, ku abah diajarkeun lah kalem. Abah ge eta juara sabaraha hiji eta juara gitar teh. Juara sabaraha hiji ke? Juara ieu lomba tarik tamang, tamang. Tamang, tamang jeung tarik tamang sagala. Sok atuh gerakan gitar bisa lagu naon bae. Pernah sakit. Sok lah programnya apa ya sare ya kenahan ieu lagu teh lagu di mana? Apa yang sare apa ya Jogja, kita ngobrol bisa ya. Tapi dengan cinta, tapi tak pernah secinta. Pernah galau, tapi didustakan. Bapa bapa. Pernah lagi. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini. Pernah cinta, tapi tak pernah secinta ini. Walaupun harus aku meninggalkan. Baca. Walaupun hidup ini didustakan oleh Kakak sarare. Tadi teh urang ngajak sare. Ah, wah, edan. Kumaha ieu? Bener gitu. Dulu sih kan. Gak aneh. Jajan sare, ya mimpi dikejar-kejar si juri belek euy. Heuh, da mah sare awal mah ningan. Ada geunaheun. Heeh. Mainkeun deui, abah ngajaran lah. Ngajaran kan. Lah tuh. Gitu deui ya tolong kadieukeun ka abah urang genjreng-genjreng jagoan apa karena kita teh juara harapan. Iya tuh. Tempokeun abah ngagitarnya. Sok. Tempokeun. Iya, kumaha ieu teh nyanyi moal? Kala bulu atuh. Lain nyanyi naon? Terserah abah nu saya-aya. Dengekeun ya ieu geunaheun ieu lagu ieu. Sok. Mana abah? Ye, naon? Buru atuh. Heeh, tunuh ya. Heuh, ayeuna bener-bener. Dengekeun. Mawi di hayati bah bro. Geus bah geunaheun bah. Geunaheun, geunaheun bieu. Eh tunuh euy bieu hampura euy. Heuh geunaheun dihayati bieu teh. Dangukeun ieu abah rek nyanyi sadulur sadaya. Cai aing hayang modal ge kapaksa obehna ku cai baso. Liang tai abah asa perihnya heueuh da obehna ku cai baso. Ku cai baso. Damn! Kumaha ai cuka anjing bola aing haseum. Halo domah hese cai di keran ge eueuh eueuh cai kudu nganir heula ka giragi. Hayang nginum ge eueuh cai kapaksa ku aing kudu nginum cikolomeran anu aya cacingan baradan cacingna di dinya. Lieur pokokna mah aing teu mah ka mana nyanyi lah. Terus bah. Halo do menyesatkan. Halo do, yo, semuanya halo do, yo. Halo do, semuanya halo do. Aduh, cai halo do. Halo do. Halo do. Halo do. Halo do. Oh, bop, bada bop, boom, pow. Di keran oge we cai kumaha di keran we cai serba halo do urang kudu ka mana neangan heula meureunna mah ka Cijanari yo. Aing kudu nganir mah atuh aing eueuh senalna senalna kudu meuli heula ka ditu kaleuweung udah aya di tongong. Halo do mah masyarakat teh meuni areuweuh ieu teh kamarana euy obegi ku cai baso kumaha cuka nu peurih kana liang tai yo semuanya ayo maneheun jang euy tunuh ieu abah ieu. Halo do, halo do, halo abah. Habis hujanan bah. Hujanan. Ente hujan, dewek halo do. Heeh. Meureun panas tiris. Moal. Satu lagi. Halo do, halo do, paranas. Hey. Am. Astagfirullah, abah keur geuna dihayati. Naon? Keur geuna dihayati buru kakak sare. Tunuh eueuh kopi. Heuh, mana kopi mana menang apa? Aya laguna aya kopi yo. Oh. No God! No God, please no! No! Hayang cerik bari ngomong hayang jeung panggunjing lu jeung hayang panggerendengan. Aya ucap paribasa kacang cino kacang cine gegedegan. Eta kabalna ongko bat nyamuk ember jeung kabalna ongko bat nyamuk ember. Aya ucap paribasa kacang cino kacang cine gegedegan. Sapatu jualan ajud. Ana cemberut dicembet tong dicemberut bisi mewek sapatu mah. Heuh tunuh urang sare nu gitarna atuh ka ditu beuneu. Iya gitar dari tukun heula. Atuh ku abah ya. Geus kolot. God! No! God, please, no! No! Abah ieu. Aing dah. Lain aki-aki dah aing ditajong dah. Aing gatih abah aduh aing. Eta sia. Ini nyaduk sih. Nyaduk ih. Buset. Ya, ya anu mah kenapa lo teh euy. Anas buru pana lah eta. Omeh lah sia juga eta tai koneng ih. Tai koneng. Bau heula ini emang itu teh. Udah SMA tuh omeh lagi lain. Hok. Nuang perlu tadi sebut sandilaan kok konengna. Rek molor. Lain hayang hayang teh ari nog seungit teh. Seungit. Heeh. Nah, kaluaran ieu bau. Aneh teh pikiraneun tah bae eta. Jadi nog mah mengandung 1000 kafein kan bisa dicerna oleh tubuh. Bau apa aduh. Udah aja.